sebenarnya kurang po ngajak petugas bahasa Indonesia yang ningali Indra Nyata orang ge acan kumaha tuh. kurang kerja sabisa we lah daerah kemana waktu nabi tinggal satu deui Nyata rek kumaha deui tinggal ngitung 35 menit asup kana jam pelajaran. itu masalah teh gitu kurang kerja kurang bisa tuh we lah masalahnya mah mangke Ayo atuh urang bereskeun heula we. ayo Bila tugas bahasa Indonesia tos beres teh acan Atos belama bige ieu ninggal jawabanna dina Google da atuh aing ngarangan mah kudu muter-muter otak. bela-bela kan kudu ngarang cerita sorangan untuk abdi mah tiasa teu ninggal Google. Nya da dina mah gedung ide da Cemenal tugas abdi mah sagala ngadarkeun jawaban teu pasti ciga di Google. Aya duka bener duka salah. Mantakna bela teh kudu diajar salit-salit atuh hitung nambah ilmu kan jadi manfaat ka payuna. Nya atuh dia bikin ke abdi dicobaan ngarang nyalina. Dina gaduh kuota teh jangan ngasir mun ninggal Google. Abdi mah teu gaduh kuotana oge sok ngawipi ka tatanggi abdi mah untung bagel ngape siletuskeun wifi gratis kangge anak sakolahan. Nya da atuh seperas kitu mah enakkeun ka abdi bade amung ka bumi dina unos. Bios hayu-hayu wae dina mah. 3. Kira abi kagentunkeun buku di bumi amun dicanak ayeuna sigana abi bakal telat masukna. Mau bade tinggal buku catatan nu abdi sanes? Teh geuning apa langsung tanggep abi tiasa ninggal teu. Ini mah ieu ku abi bade 3. Naya. Kira abi kagentunkeun buku di bumi amun dicanak ayeuna sigana abi bakal telat masukna. Kira bade ninggal catatan buku nu abdi sanes? Tah geuning apa langsung tanggep. Abi tiasa ninggal teu. Yuk aplikasi nya tugasna lama 125 kegiatan 2 tugasnya tentang ngarang-ngarang gitu. Atuh abi mah hoyong ninggal isina langsung. Tali mah aplikasi nya contohna kumaha kan kudu misalna kudu ngarang-ngarang gitu. Ai pira eta tugasna panjang teh atau sae. Pira mah sedang-sedang wae sih nu penting mah isina padet turingkeus. Oh gitu, sedang-sedang wae. Abi mah bade rada panjangan. Nya atuh sok we kumaha makanya tanya tugasnya masa tugas abi. Kok ciga kasalah ka abi kira mah nya atuh ku abi bade dikerjakeun tugasna ayeuna. Teu butuh bantuan kita. Nya sok kerja ayeuna. Lainnya kumaha nya caritana leuwih alus ti abdi teu nya duh jadi overthinking kieu ieu teh positive thinking we Kumaha pun lah ngadebetkeun tugas ieu hiji da. Kira-kira nu lainnya kumaha nya caritana leuwih alus ti abdi teh nya duh jadi overthinking kieu ieu teh positive thinking we kunaon pun lah ngadebetkeun tugas hiji ieu da naon. Ih, gitu lupa deui. Kasa itu tulisna ieu nomor 1. Siap. Tulisna ieu kegiatan 2. Sekarang nih namanya meninggal Google. ti abdi teh nya duh jadi overthinking kieu ieu teh positive thinking we Kunaon pun ngadebetkeun tugas ieu hiji da moal naon meunang nilai alifia tuh da sanes ujian ieu mah ngerjakeun beres we. nya pas seueun ge apal artinya menang nilai 80 oge terus jadi overthinking teu apal kunaon terus jadi kebiasaan kabeh tugas teh kudu sampurna.
Putri mah sagala teh hoyong sempurna we anu aya minusna kumaha sih kan di dunia teh teh anu sempurna aya oge sakit. Nya bisi we atuh abdi mah jaga-jaga nu nilai abdi teu ngastak di 80. Abdi mah ganu nilai 80 teh terus alhamdulillah bersyukur. Nya abdi ge terus bersyukur sih tapi asa aya nu kurang we Putri mah kebiasaan terus kacanduana sagala kudu sempurna jeung bersyukur deui. Iya abdi iya ge tos bersyukur teu ciga siraka manehna mah nilai alit cicingan deui bau pantesan teu aya nu ngabaturan da calihna nyalira aya nu ngabaturan ning si Rido beda jauhnya jeung si Rido Anu ngomongkeun maneh awewe Tepkan orang mah kieu rek kumaha dia sudah. hoream ngadengen-adengan hayang we ngarendah maneh mah sih tapi aya nu benerna oge maneh Orang yang ngepot tugas bahasa Indonesia guruna tah tinggal ngopi teu ciga urang kudu mikir bae atuh kan solid teu nuhun pisan atuh urang kamu mah beres lah sok we lah tah tinggal catet cetek ieu mah oke siap Next-nya. Di itu tempo si Raka isu kene beungeutna geus tunduk kitu. Kala tadi orangnya mau beres-beres, geura sabar heula atuh. Sok lah bereskeun heula. Udah? Kira mana saya bawa anehnya di kelas dia teh juga bawa mesin. Emangnya ibu mesin juga aya jamnya anu teu mandi, kecil deh kata ponarinya teh. Nya bau kieu ieu teh. Abinya sana diomikeun. Tengalieur ka jalmi mah eta mah nyadikeun pisan atuh. Kok bisa katinggal jelas bau deh ciga teu mandi, ciga teu kaurusnya teh. Nya eta teh aya mau geureukeun kitu. Keluargana atau babaturana kan babaturana pira ih alim emang we abi nyaho kunaon alim babatur kunaon coba pira aku eta jelas gitu pira aku teu apal kunaon nah hakepo mogoli teu bisa saukur nanya eta teh sabab sirakana terus anu lainna tuanieun nah tuanieun sabab sieun baper sirakana oh gitunya abi ngertos aya nama. Kita maneh rek ngomong naon ka urang jiga anu serius aya naon? Maneh teu nyadar sakitu bauna ka bina-bina kieu. Oh si Rakalin. Di nyaeta mah dinyengat kieu kadang makarunya urang teh ningalina ciga nu teu kaurus. Dasar wa ge tapi kadang-kadang si eta sok hayang dibully ku urang da si eta mah meuni curun kitu atuh di tempona ge. Ridho ka dieu lah dirasakeun. Oke kelak. Aya maneh nah bisa tahan yang si eta sakitu bau oge ih anjir geuleuh. mata ku urang di baturan oge da karunya atuh ari maneh saha deui anu bakal ngabaturan terus kurang oge da diamanahkeun ku indungna pangajagaan si Raka cenah. Oh kitu alus lah do maneh mah jelema amanah. Maneh heueuh atuh urang rek ka bangku asal heula. Sok Do tadi dicarioskeun teh. Henteu tadi mah nyarioskeun tentang tugas. Jujur we maneh ngomongkeun urang tadi jeung si Ari di depan. Henteu urang mah Rek teh diomongkeun kumaha urang mah da kieu ning bau pecel kitu para ngomong di. tah maneh kudu introspeksi diri ari geus nyaho kitu mah kudu daek berubah. Biasanya nyaeta urang teh rek berubah teh kitu-kitu wae urang siang wae sok buru-buru ke sakola. Emang maneh tadi udangkeun hudang jam sabaraha kitu maneh Jam teh? 6:30. Rek teu telat kumaha coba ari maneh sok diudangkeun tara kun ini maneh jam 5. Caranya eta da cenah karunya si Ujang teh tiga nama capeun tapi urang sok salat subuh lah terus sare deui. Astagfirullah ari maneh geus nyaho sakola kara sare deui. Ih. Atuh da aya tuluh sok kumaha deui. Pak Budi tonggaraneh. masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Sa ketua kelasna sok berdoa heula. Abdi Pak. Siap duduk. Baca doa dimulai. Baca doa selesai, beri salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha sadayana damang? Putri damang teu. Alhamdulillah Pak Damang. Oke, langsung ke materi kamari halaman 125-nya. Sok ayeuna kalian baca halaman 127, ku Bapak kasih waktu 7 menit sok. Tos beres sadayana. 3. Sok ayeuna kerjakeun halaman 130 di nomor 1 dugi ka nomor 10. Atau Pak ya teh teuing Pak. Antos 10 daripada 12 sok leuwih 2. Pak tuh tinggal Pak si Raka mah juga tundur harus belajar ge. 2, 3. Mana si Raka teh? Oh, eta nih dekat tinggal Raka maaf. 3. 3. Ari maneh tong kitung ke maneh menang karma kira. Pak enak itu si Rakama cicingan terus bawa deui. Pengen gitu dinanya, dina oge lamun dikitukeun bakal kumasok nyeri hate kan. Maaf. Kak, kade cing. Oh, bentar. Kak tadi mandi teu, siga nu teu mandi nih. Teu Pak. Nah, teu ih bau nyaho kanggo ku bapak. Mungkin mah ka sakola teh kudu mandi heula nya. Nah, tadi teu mandi. Selalu kasihan Pak, mungkin mama kasihan Andi, benar Pak janji. Omat aja, kan nenek ngurus saran ka bapak, Raka kudu apa waktos lamun amun teh. Pak. 2, 3. Belum, bro. Nah, anu tadi ngomongkeun si Raka, kudu minta maaf ka si Rakana kusabab Bapak di WA ku guru nu lainna bakal aya rapat. Jadi tugas anu tadi kempelkeun di meja Bapak. Awas tong gelapnya. Kakak, Abi minta maaf ya anu tadi. Abi-abinya. Nyata sabios. BG